ka imah. Aing mau diselobat duit. Sak ongkoseun teu pira urang mah. Sing genep ongkoseun ge oke aing. Heeh. Aing nyaduk heula aing. Aing we sia teh aya. Woi. Goblok teh sia ek merkosa sak. Kasar pelit. Lain si acan nyaringkah di wae. Naon? Ngajaran tuh we pagawean teh ya. Kana henteu kudu ngawai saya meureun tugas. Lain unggal poe unggal peuting ngajaran tuh we kitu lila mah bakal jadi fosil sia teh. Fosil-fosil, tugas ieu mah aing. Nanda ongkos isu. Kapan ku aing arek dibari minjem. Gengsi aing jeung siap. Gengsi hari butuh majeng aing. Teu butuh aya siap. Gengsi. Nyawa sia teu boga duit. Boga Asa kurang ripuhna aing ngarulis sia. Penampilan ieu we. Atuh pas aing style mah deuleu. ari style ngebon mah kieu we atuh kumaha deui sia teh. Aing ge nu maraban sapi ngal poe style mah kieu rada hade serentih. Ini dia kecamatan Napel we. Pan merenang jaga mata jaga hati sia teh ci pamajikan mun empo awewe kuat pake kieu. Aing ku teu ngaca gitu tah. Rada ngaca setik mah. Urang mah teu ngaca geng sepede. Kala deui. Aing saya nu poho di dieu teh. Naon? Ngomong eta mah. Kita nu ari. Anjing lu aing guys. Nah, itu we pagawean teh jelema eta. Ngomong ngagot ayo mau ngerokok. Di main sak timbul kejahatan jeung balas dendam. Kalau bahasa Pinong paling aja ongkos aing bisu. Bener ya merantau. Asli aing merantau yang mos mumak usaha di lemur geus. Mane mah tigang ngajeringkeun aing mah. Aing nunungkeun ngajual. Ayo. Dibere ku aing persen. Ayo. Siap. Wah, atuh paling urang. Gimana terakhir yang ongkos urang mah. Ayo atuh, yuk. Tunggu. Si Andin poho can dibawa. Siapanya? Boga, kukutan aing. Mana? Tuh di luarnya sayangna. Bawa lah. Si Andin di dia di mana? Si Andin tadi. Si Andin menuk gereja. Yo, anjing loba sih ya. Wah, Asli aing ya. daripada Andin. Dijil. Assalamualaikum. Din. Assalamualaikum. Cicing kukutan aing hungkul tuh. Oh, dipangnyeklankeun. Buatan naon si Andin. Kok eta? Tilu kabehna teh. Cuma nih ngana bintanya Heueuh. Ieu. Dua. Odol. Wah, selingan. Beh. Kan ya, Bos. Anjing. Kan moal ditinggalkeun rantau banyak dibawa. Di bawahnya. Heeh. Aduh. Ayo. Din bijil din. Tilu, Andin 2, Andin 3. Mati nih kan. Heeh. Oh. Andin 1, Andin 2, Andin 3. Pusing bener sing halus. Heeh. Alah, Andin. Ingat sih, Andin. Aduh. Cicing. Cicing Andin. Wih nyomal bisa ninggalkeun maneh di dieu. Dibawa ka imah. Rantau di bawah Sumatera. Ya, yuk. Tadi siapa di mana-mana kok jalan hari itu? Tuh, itu tadi mah.
Jadi dia tadi dia oke tanya. Sok dia ngeraman tadi dia jalan main itu. Lagi nyetel dia. Tapi nang hungkulnya. Lain liwat teh marere tadi teh. Sia mangawara dulu ke aing tadi mah Super aing tadi mah sumpah. Oh heuh sumpah. Tadi mah di dia jelema teh. terus kamarana dari di dia Oh kemana nanya? Bakal karaling deui kitu tah. Kirang udah kamari istri ceramah karaling deui. aya nama kieu ya orang meuli si Bonoyu Kayak yang Iya tuh kemarin. Siap. Capcut. Oke lah ya, sapina. Apa di siapa juga? Baik nih pakai ini. Oh, siap. Aing pemain Porda we kitu ngajeleng na. Sahade aing mun pemain Porda we. Rokok menang aing. Lumayan. Tilu batang deui. Yang ke subuh nyamung. Secara rapi euy. Nah, pinen dinya. Ning hees ayeuna mah. Si preman garoblok geus tarobat meureunna. Sapi aing aman, tenang. Hees lah. Aya buntulan pun kok itunya. Oh, pikir molor. Aya si Gunrot euy jadinya. Naon sia teh? minta rokok Kan kamu goblok kan dia kan. Jadi mana jangwing teh bagian ai gaya teh menang berusaha payah ya teh ya. Susah payah pokokna mah. di mana menang rokok Panjang sejarah nama. buat panjang tiga sejarah Sejarah geus sia nyarokot nyarokot rokok di dia wawanianan. si eta Iya. Anjing goblok teh kamarana sia teh. Ngadan minta rokoknya pesakan wae. teh ari sia keur naon molor wae gawe teh Molor aing mah hirup. jadi geus apalen yang diuk lah kira Mantap. Di mah kawasan aing. Tuh nyawa sapi we, bol sapi tuh cowok. Si Denok, si Nerkom, tuh itu si Luna, itu si Maya. sok jadi boga ini sapi teh Dia geus ninggalin teh nyalurkeun. lumayan kan Lumayan we. Geus siap aja mah kanjeung, ulah nepi ka bunting heuh. moal Ke moal payu anakna jiga sia mah. barang bagus men hararideun gitu Nah, tempoan. mau anjing lah dulu aing ayeuna asa menggoda kieu mana di toko jadi itu wes ayeuna Dah, goblok. Dua geheng ya. Ai tarobat naik merantau. tadi teh neangan preman eta tapi ada reueuh kamarana ya Jadi aman sapi ai. Titipan bapak aing eta geus nawar 100 juta dua. ek merantau ya atuh si Erona di ilmu dari kieu Maro alat. bakal ada bebas orang tuh Ayeuna mah ada aman sejahtera tuh. Aman, sariah hirup teh bakal aman pokokna mah. Kecuali si aek maling deui. Aing mah pan tobat. kurang kali Hele. Ieu mah berkeun. kuat kecil juga beungeun ke di Tapi nu kieu ye. nah nu kieu topi mata Sir. Kina nahaun ieu. Hip hop. Ada kira nu Apal hip hop mana? Malah apal remen dina riuk sampeun. Sakikieuan geuningan ya. Penyanyi lain eta mah naon. Aing sia mah garang gue aing keur hees bet. Aing terus berusaha terus bekerja keras bet. karena seorang teh Karena selalu tuh leket-lekan sapi. kena sepi di wae yok yok Jika aing mah ngagedengan sia mah, lain mah kopi rokok naon teh. kena minta ka dieu teh Oh, mana urut dia anjing. Hanggeuk. gedinya Kalau mah aing hanggeun, pokona mah ieu mah perjuanganna penuh dengan penderitaan. Karunya ka aing dia terus di warung hayu we nganyuk. Di warung nganyuk sia mah bejakeun cik aing na. Bayar ku sia ge. Gua pasti ya bayar. Anjing. Lah yang pembayarkeun atuh dan ulin saha ulin jeung ieu mah sakti we nya lu Aing mah dari seranganan hirup mah. Nah, barali, madonong na rokok maka Ang nang tegeran di teh. Nang tegeran yuk. mun hayang rokok usaha. Kasar pelit. Taruh Repo sia mara repo hirup teh. Goblok teh.
ngaganggu aing keur bersemedi wae. Nya aing keur ngimpi bieu. Ngimpi naon meureun? Moho deui aing. Geus nyur-nyuran bieu. Dah, tuluykeun lah. Bertahes teh can maraban deui. Si Luna jeung si Maya langsing matu moal payu bapak aing nyarekan meureunna. Halo sayang. Apa kabar? Siapa dicium pipi momol. Sebelum aing tidur, sia harus nyatu he. Ya, nyatu heula biar sehat sempurna. Sunola momolnya. Goblok ya aing hangeu kudu masuk sia. Halo, Bro. Si Mayan bageurna. Aing hek hese heula he. Lamun aya naon? Miss call we, apalin nomor aing. PC geuningan cek barudak ayeuna mah. Naon he? Langsung PC. Aing schedule dulu di sini. Kira-kira aman moalnya. Nah, geus sumputkeun si Garoblog bisi aya nu menta deui. Sit. Lumayan. Lanjut HS. Itu ganang mah. Tak ganang mah. Bilang lebekeun PS. Jangan mah keur PS jelema mah. Dong. Sikat. Bilang sikat ya PS ya juga. Awak tidak sehat ieu ka deulina ge. Aduh ai. Tempo. Bentuk awakna ieu. Ieu nepikeun ka akaran kieu balas es. Hindom ieu. Teuing. Jaga kesehatan sia teh. Tempo. Libra. Kokon topi. Sia tinggalin tadi. Lumayan. Periksa usia pektol. Periksa. Gede dayun. Bodoh tadi mau rokok orang. Ini dia. Can kacoceng hiji-hiji aja. Ini tadi juga tadi. Hei, nying, apal mereka di paling make mere bujur. Wow, bodinya mantap. Demplon kieu, tempo, nukang mere bujur ke mana? Ditempo, buka buntut lagi kan kalbur. Tempo, gelai. Pedas, jika kermen berem. Itu bujurna. Si Luna mah keur eta, si Luna ngomong na menepuk cek eta teh tinggalna teh. Aing nempo si Maya anu dia banteng, dia mahal. Arek mal maneh jadi duit. Arek mal diduitkeun maneh. Heueuh cenah da ungkluk. Anjing. Bogoh maneh kasih abeng teh? Sayang. Bingung aing mau walag kieu. Jadi seberapa duit ieu nya? Kira-kira meureun keur 1 jutaan. Piraku atuh, Wak? Da aing mah tapang harga sapi di setelin banar. Uang eta teh di naon wae? Di online-keun kuduna teh. Anjing nyuman ka aing. Goblok jigan heueuh di online-keun gablek HP-nya. Teu boga wong nebeng we ke batur. Online-keun kos naon? Di online-keun ge bisa cenah cek batur jualan online. Orang sapi sekali anu gede. Ieu bakal kapoto moal sapi pada kieu. HP nu apa nu ge? Kapinu heueuh moal aya mah bisa kapoto. Badag sapina. Galak ka urang mah. Galak ka urang mah bingung aing mau wana ge. Ieu leutik hargana 500.000 meureun eta mah. Ieu nu badag mah 1 juta payu. Kareh. Anjing cel. Wow, intip euy.
ai body lagi. Oi. Malawan teh. Oi. Tadi mana? Serap teh. Mana topi aing? Mahkota aing ke mana itu? Anjing, jika awal rokok lagi. Woi! Roblok tes ya, ek merkosa sapi. Corona neta. Anjing gini semua. Arek coba-coba berkasa sapi lah. Wajar rek merantau. Asa topi aing keren banget. Gede pentangan. Topi aingnya teh. Kawan luas ya, nyingkuai. Kelakuan kita sama penek. Kuai ngangkat na siya mapenek. Aing bisa ngajelang lebih kadinya. Asa kieu teh udah ngajakan maling sapi. Aing malin-malin maksudna ge. Sekalian ongkos. Aing kowe tobat urang. Ieu resiko nanti non gasana. Aing mah pake untuk di malin hayam. Sekalian ongkos uingnya. Dasar mah hese mawana mangul aing badag. Mau bisa kapangul. Ya mantap kah? Iya.